Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du, fa ya ayyuhal hadirun usikum ibadallah wa iyaya bitaqwallah wa ta'atihi la'allakum tuflihun. Faqad qala Allah Ta'ala fi kitabil aziz tabarukan bidzikrihi a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa minhum dzalimun li nafsihi wa minhum muqtasib wa minhum sabiqun bil khairati biiznillah. Shadaqallahul azim wa shadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidina wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Masyiral muslimin, bapak-bapak jamaah Masjid Kalijaga yang saya hormati, seraya kita memanjatkan puji serta syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala bahwasanya pada kesempatan yang mulia ini alhamdulillah kita masih bisa istiqomah dalam rangka melaksanakan salah satu kewajiban yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala melalui thalabul ilmi. Harapan kita mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala selalu membimbing kita dengan hidayah dan menolong kita dengan inayah. Tak lupa salawat beserta salam mari kita curahkan kepada habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarganya, kepada para sahabat, pada tabi'in, atba'ut tabi'in, sampai kepada kita yang sama-sama mengikuti ajarannya. Mudah-mudahan kita terus berpegang teguh kepada sunnah-sunnahnya, dan kita berharap mudah-mudahan kita mendapatkan syafaatul udma di yaumal qiyamah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Masyiral muslimin, bapak-bapak jamaah Masjid Kalijaga yang saya hormati, ketahuilah bahwa hamba terhadap agamanya ada tiga tingkatan, ada tiga derajat. Yang pertama, orang yang selamat dari dosa, artinya dia tidak melakukan perbuatan-perbuatan dosa, baik dosa yang berhubungan langsung dengan Allah Subhanahu wa taala ataupun dosa yang berhubungan dengan sesama. Nah, orang yang seperti ini adalah orang yang membatasi amalan-amalan fardu, meninggalkan maksiat. Berarti ini ada batasannya Pak ya. Orang yang membatasi amalan-amalan fardu dan meninggalkan maksiat, ini adalah orang yang tingkatan yang pertama itu Pak ya. Yang kedua, ada orang yang beruntung Pak ya. Yang pertama orang yang berdosa, yang kedua orang yang beruntung. Beruntung yaitu nanti di akhirat kelak dia akan masuk ke dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Nah ini Pak, mereka menyumbangkan amalan-amalan dan sholat-sholat sunat. Ya jadi artinya di sini ada peningkatan gitu Pak ya. Ketika yang pertama dia cuma melakukan yang namanya amalan-amalan fardu saja, tetapi orang yang beruntung adalah manakala dia melakukan yang namanya amalan-amalan buat akhirat, juga melakukan amalan-amalan sholat sunat gitu ya. Sunat segala macam, baik mungkin kalau misalnya dalam puasa sunat, atau misalnya dalam sholat adalah sholat sunat. Berarti ini ada peningkatan Pak dari yang pertama gitu Pak ya. Yang ketiga adalah orang yang merugi Pak ya.
Jadi orang merugi ini adalah orang yang binasa dan berbuat dosa, orang yang ceroboh dalam menunaikan amalan-amalan yang wajib. Makanya dalam kesempatan yang mulia ini kita terus memperbaiki, kita terus artinya kita memperbaiki dalam kualitas maupun kuantitas sholat maupun kuantitas ibadah-ibadah yang lain supaya tidak menjadi orang yang merugi, Pak. Sebab kalau orang yang merugi ini sangat fatal sekali, Pak, gitu. Makanya kan orang-orang Islam, orang-orang mukmin, orang-orang yang beriman dia suka berdoa, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar, menginginkan yang namanya bahagia di dunia, bahagia di akhirat, terhindar dari panasnya api neraka. Ini, Pak, ya, bukan menginginkan orang yang merugi, Pak, ya. Jadi kalau orang yang merugi dia dalam melakukan amalan-amalan yang wajib ceroboh, berarti tidak melakukan ketika beramal sesuai dengan syarat dan rukun, apalagi amalan-amalan yang sunat-sunat yang lain, Pak. Makanya mudah-mudahan kita yang berkumpul di tempat yang mulia ini, di masjid Allah, di rumah Allah ini, tak minimal kalau misalnya tidak menjadi derajat yang pertama atau yang kedua, tidak mempunyai derajat yang ketiga, orang yang merugi, gitu, Pak, ya. Rugi di dunia, rugi di akhirat. Makanya kan Imam Ghazali di dalam, kalau nggak salah dalam kitab Ihya-nya menyebutkan, Pak, ya. Jadi orang itu ada khosirun fid dunya wa khosirun fil akhirah, Pak, ya. Rugi di dunia, rugi di akhirat. Berarti kalau orang yang namanya rugi di dunia, rugi di akhirat, nah ini, Pak, mencek orang Sunda mah taya pulunganeunana, apanya, hirup balangsak, hirup sangsara di dunia, tapi anjeunna teu kerasa ngalaksanakeun ibadah sholat tara, apanya, ibadah nu lain tara, apa ya gitu, segala tara, apanya gitu. Nah, yang namanya kehidupan di dunia susah, nah ini mana pulunganana teu aya gitu, banyak. Tapi ketika seseorang walaupun dia hidup sengsara di dunia, tetapi dia punya keyakinan yang namanya hidup di dunia ini adalah kehidupan yang sementara, dia terus tekun melaksanakan ibadah dan dia sabar ketika menerima cobaan dari Allah Subhanahu wa taala dengan susah mencari maisyah kehidupan di dunia, insya Allah walaupun dia rugi di dunia tapi tidak akan rugi nanti di akhirat. Ayo urang mah hoyong nu kumaha, Pak? Urang hoyongna nu kumaha? Dunia akhiratnya nu tadi teh itu banyak. Fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah, itu nu pika hoyong ku urang apanya gitu. Di dunia orang hoyong bahagia, nah, sebab tidak mungkin yang namanya akhirat bahagia kalau dunianya dia tidak berada, apa ya. Ketika seseorang pengen sedekah berarti harus mempunyai uang, Pak, ya, harus mempunyai harta. Tidak mungkin yang namanya sedekah, Pak, ya, walaupun misalnya ada dalam ungkapan, Pak, ya, dalam ungkapan hadis tabassumuka ala wajhi ahika sedekatun, Pak, ya. Muka ceria ataupun senyummu terhadap saudaramu adalah sedekah. Jadi upami urang teu aya apanya, teu aya artos keur nuju teu aya artos, urang bade sedekah minimal urang seuri, banyak. Ada dari seuri mah teu kedah ngaon, Pak. Teu kedah ngaon artos, urang seuri eta kitu. Ngan anu teu kenging teh surah seuri sorangan teh eta panu teu kenging teh. Nyari urang seuri marah mai banyak pikara sepenuh sanes sae banyak. Karena abdi kantos di pesantren banyak di daerah Garut, Pak. Aya jalmi anu upami penang sarang nu sanes tara seuri-seuri acan banyak. Ku santri mah disebutna teh tah eta muka malaikat Malik cenah banyak. Sama malaikat Malik mana naon, Pak? Penjaga neraka. Jadi anjeunna alim banyak seuri teh. Memang ditakdirkeun ku Allah Subhanahu wa taala malaikat Malik mah anjeunna tidak berbuat senyum, banyak anjana alimnya banyak juga. Silahkan kan kalau malaikat Ridwan apa ya, salamun alaikum tibtum padkhuluha khalidin, disambut, Pak, ya, orang ahli surga apanya. Berarti seri banyak gitu. Wah, mungkin jaminu nyambut bari baeud banyak. Silahkan apanya. Ya jadi kan kalau misalnya orang yang nyambut berarti minimal seri banyak gitu.
Tapi orang kadang-kadang naon nya toleran banyak gitu. Upami tama jalmi biasana sok sori sok marah mai ieu teu marah mai urang kadang-kadang tong suudon banyak. Kadang nama kada husnu benting eta jalmi teh nuju nyeri wow sok upami nyeri waos banyak. Bubara seringan sanes bubara yang diajak ngobrol gitu banyak. Karena yang icalan karaos kan keheul gitu banyak gitu. Jadi kenuju nyeri gitu banyak. Nah ini Pak. Ya jadi mudah-mudahan kita termasuk orang-orang yang senantiasa meningkatkan kualitas maupun kuantitas ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala sesuai dengan syarat dan rukun. Jadi kalau kita udah berusaha semaksimal mungkin gitu Pak ya. Ketika yang namanya kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala sudah belajar, ketika kita melakukan yang namanya taqarrub kepada Allah Subhanahu wa taala sudah maksimal, tak upami penampian mah nyangakeun ka Gusti Pak. Nu penting orang tong kakantun tolabul ilmi tah ieu Pak. Margi orang yang bertolabul ilmi manakala dia melakukan yang namanya kesalahan ataupun kealpaan, insya Allah ada maaf itu banyak. Jadi upami teh mah orang teu kersa tolabul ilmi tapi orang masih keneh lepat, ternyata lepat itu tidak akan dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini bahagia. Jadi sangat gembira sekali Pak ya. Orang-orang yang senantiasa dia semangat dalam tolabul ilmi. Makanya saya dalam beberapa kesempatan suka mengatakan hadis Nabi, man salaka tariqon minal ilmi sahalallahu tariqon ilal jannah, gitu Pak ya. Barang siapa yang dia berangkat untuk menuju talabul ilmi, maka Allah Subhanahu wa taala mempermudah jalan untuk masuk surga. Nah ini Pak, harus dicamkan oleh diri kita masing-masing Pak ya. Harus menjadi spirit bagi kita semua. Jadi jangan sampai yang namanya berhenti tolabul ilmi. Jadi aya pulungeunana apanya nu tolabul ilmi. Jadi upami teh mah urang ke dipunut ku Allah Subhanahu wa taala tapi teh acan tamat tolabul ilmi, kan orang bisa berargumen sareng malaikat munkar nakir banyak. Ketika ditanya teh nama ngao ditaruh segala da abdi mah acan tamat ngaos lagi banyak. Nah bagi kana babu arkanus shalah banyak gitu kan, bisa gitu Pak. Ketika kita belum mengetahui yang namanya apa rukun-rukun ataupun syarat salat di dalam melaksanakan ibadah kepada Allah. Tapi upami jalmi nu talabul ilmi bari kumaha coba engke walaran di akhirat gitu Pak ya. Makanya berbahagia sekali Pak ya, orang yang senantiasa dia mau hadir di majelis ilmu, namanya juga pengawasan Pak ya. Berarti orang yang talabul ilmi ada penghargaan. Dari siapa penghargaannya? Dari Allah Subhanahu wa taala Pak ya. Makanya derajat, mudah-mudahan kita bisa meningkatkan derajat. Ini ada doa lagi Pak ya. Doa sekarang, doa ketika membasuh tangan yang kiri itu ya. Jadi kalau yang kemarin doa membasuh tangan yang kanan, Allahumma a'tini, yang kemarin Pak ya, Allahumma a'tini kitabi biyamini wahasibni hisaban yasiro. Masih kena emut ente Pak? Kan? Masih kena emut tuh kamari? Insyaallah. Upami nu teu emut wios banyak gitu. Nu teu emut wios. Jadi kan uang kamari hilap deui. Tadi di emutan deui ayeuna itu banyak. Oke, upami tos emut, upami tos apal kurang diamalkeun gitu banyak. Mangapa ulang deui? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma a'tini kitabi biyamini wahasibni hisaban yasiro. Taya doa kanggo membasuh tangan yang kanan gitu Pak. Yang kanan dulu Pak. Sekarang doa membasuh tangan yang kiri. Wa inda ghusli shimali, dan ketika yang namanya membasuh tangan yang kiri, nah ini doanya Pak. Allahumma inni a'udzubika. Nah ini Pak, bacanya
Allahumma inni a'udzubika, Allahumma inni a'udzubika anta tini kitabi bishimali au min warai dohri. Allahumma inni a'udzubika anta tini kitabi bishimali anta tini kitabi bishimali au min warai dohri au min warai dohri. Allahumma inni a'udzubika anta tini kitabi bishimali au min warai dohri. Allahumma, wahai Allah, inni a'udzubika, sesungguhnya aku berlindung kepadamu. Berarti seperti bacaan ta'awud banyakan a'udzubillah tuh, aku berlindung kepada Allah. Tapi ini memakai yang namanya domir mukhatab itu Pak ya. Jadi seakan-akan Pak ya, seakan-akan Allah berada di depan kita Pak ya. Kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala, anta tini kitabi bishimali, memohon kepada Allah, berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala, anta tini, dari memberikan kitabku bishimali, diterima dengan tangan yang kiri. Nah ini Pak, jadi kitabnya ditampilkan bukan tangan yang kiri banyak. Berarti orang yang nanti di yaumul hisab wal jaza menerima buku catatan amalnya dengan tangan yang kiri, berarti menandakan ini orang yang celaka itu Pak ya. Au miwarai dohri, atau misalnya dari belakang punggung kita, banyak kerema aku kiri tetapi di belakang banyak. Ini menandakan orang yang celaka itu Pak ya. Kan ini sangat beda sekali Pak dengan doa permohonan yang namanya ketika kita membasuh tangan yang kanan Pak ya. Allahumma a'tini kitabi biyamini wahasibni hisaban yasiro, memohon kepada Allah Subhanahu wa taala menerima catatan amal dengan tangan yang kanan, dan memohon kepada Allah Subhanahu wa taala supaya diberi hisaban yang sangat ringan gitu Pak ya. Beda apanya? Sangat beda sekali. Makanya kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala, yang pertama memohon jangan sampai ketika malaikat Allah Subhanahu wa taala memberikan catatan amal Pak ya, dari mulai balik catatan amal tersebut sampai meninggal diterima dengan tangan yang kiri, apalagi di belakang punggung, di tongong urang banyak ya ditampilkan. Ini menandakan orang yang celaka gitu Pak ya. Sebab udah jelas kita meyakini orang yang beriman yakin dengan apa-apa yang namanya kebenaran Al-Quran. Kan di dalam Al-Quran ada ungkapan, di kanan kita ada pencatat malaikat raqib, di kiri kita ada pencatat yang namanya malaikat atid. Nah ini Pak, jadi kalau kita sekarang berada hadir di majelis ilmu, berarti otomatis malaikat raqib mencatat amal kita sebagai catatan amal yang baik. Ini yakin kita Pak ya, meyakini. Makanya upami orang banyak ngarepiu, banyak orang sadar karena istilahnya perilaku atau napi dosa-dosa anu kapungkur, tak orang tobat. Makanya jadi Islam tidak ada yang namanya orang, artinya seperti dinyatakan dalam Al-Quran, wala taqnatu mir rauhillah, tidak boleh putus asa dari kasih sayang Allah. Inna rahmatallahi qarib, sesungguhnya kasih sayang itu dekat sekali gitu Pak ya.
Dan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala bagi orang-orang yang berbuat baik. Orang teu kenging putus asa dosa anu sakitu seueurna, bahkan dosa yang paling besar yaitu dosa musyrik ya. Syirik artinya menyekutukan Allah. Kalau dia benar-benar bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, taubatnya dengan taubatan nasuha, insya Allah akan dimaafkan. Apalagi dosa yang bukan dosa syirik gitu ya. Sok coba lihat di dalam Al-Quran, Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa may yusyrik billahi faqad dhalla dhalalan mubina gitu ya. Barang siapa yang dia syirik musyrik kepada Allah Subhanahu wa taala, maka itu adalah kesesatan yang sangat dolim ya gitu, kedoliman yang sangat sesat gitu ya. Nah, terus Allah Subhanahu wa taala di dalam ayat yang lain mengatakan gitu ya, innallaha la yaghfiru ayyushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Allah Subhanahu wa taala akan mengampuni dosa-dosa selain dosa musyrik. Ini kalau Allah tidak memaafkan berarti sampai dia meninggal, sampai dia mati ya, belum bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala ketika dia punya dosa syirik ya, ini yang tidak akan dimaafkan ya. Tetapi kalau misalnya dia sebelum meninggal bertobat, insya Allah. Jadi walaupun dosa musyrik sekalipun yang sangat besar, a'dzamul dosa ya, sebesar-besarnya dosa insya Allah ya. Kalau kita tobat insya Allah Allah memaafkan. Makanya orang umat Islam tekeng putus asa ya gitu. Kagok borontok kaparang caramang teu aya apa di dina Islam. Jadi aya istilah kitu kumaha urang upami keur borontok keur caramang maot itu banyak kan rugi itu banyak. Makanya teu aya. Urang asal bener-bener tobat ka Allah Subhanahu wa taala, dosa anu sakumaha ageungna diapunten ku Gusti Allah banyak. Urang kedah yakin banyak. Innallaha ghafurur rahim. Ngan anu teu kenging teh kieu banyak. Urang berbuat dosa urang nyebatkeun kitu banyak. Orang berbuat dosa ahkeun bayar da Gusti Allah Maha Pengampun. Bari urang berbuat dosa tak eta pun teu kaengeu banyak gitu. Jadi selagi orang tos hati-hati, orang tos teliti kumaha carana nebian dosa tapi masih kene berbuat dosa tak eta banyak gitu. Jadi orang-orang nuju berbuat dosa banyak, berbuat jinah, berbuat maksiat orang nyebatkeun bayar da Gusti Allah Maha Pengampun entong banyak gitu. Jadi sebab itu sama dengan melecehkan yang namanya perbuatan dosa. Ini yang tidak diperbolehkan banyak. Tapi kalau kita udah hati-hati, udah teliti, orang naon tenebihan karena dosa masih kena terjerumus karena dosa, tak orang didinya tobat, yakin asal orang leres-leres tobat ku Gusti Allah di hapunten banyak seperti itu. Tadi Pak, mangga wihan deui. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni a'udzubika anta'tini kitabi bishimali au min warai dhahri. Allahumma inni a'udzubika anta'tini kitabi bishimali au min warai dhahri. Anta'tini kitabi bishimali au min warai dhahri. Jadi warai dhahri itu buri geger banyak, buri geger teh harusnya di belakang punggung gitu banyak. Ini doa yang kita baca ketika membasuh tangan yang kanan. Berarti kan seperti itu ya Pak. Upami tos ngawasuh panangan ngawasuh naon? Ngusap gitu banyak, ngusap rambut sa kedik. Teh ya doa nadi terus engke ngawasuh kaki banyak. Jadi kantun tilu doa deui banyak, tilu doa deui tah mangga anu tacan apal tingawitan doa naon Pak membasuh tangan kumur-kumur asa rupi eta Pak jadi apalkeun deui. Upami urang tos apal engke upami teh mah hoyong ngajagi hafalan unggal abdas unggal dianggo banyak. Tapi kadang-kadang satacan abdas urang apal, nah pas ari giliran
tos bade abdas hilap gitu banyak. Nah ya tos bade bismillahirrahmanirrahim doa naon ieu teh nyawioskeun we. Ngan urang berarti aya ikhtiar urang, Bang. Aya ikhtiar kanggo urang sadayana naon? Ikhtiar kana hoyong hafal banyak. Jadi kada aya banyak aya ka hoyong mah. Jadi upami eta mah jalmi teh aya ka hoyong berarti moal banyak. Jadi orang kada yakin. Jadi tos lah tos ngagaduan emutan daya tos sepuh masuk hilap tapi tara ngapalkeun nya moal apal gitu banyak. Ya jadi orang keur mah urang tos sepuh ku Gusti Allah dikirangan daya tangkap urang, daya ingat urang bari urang tara ngapalkeun nya banyak gitu. Tapi upami teh mah diasah mah insyaallah banyak gitu. Kan seueur jalmi banyak anu khotam anu hafal Al-Qur'an anjeunna tos yuswa 60 tahun. Nah anjeunna tiasa urang teu gitu banyak. Tong ngagadu emutan geus kolot mah naon sok bebarian poho banyak hese apal bari poho tah eta mah. Jadi hal-hal naon teh Pak sapertos kitu emutan kada dihilangkeun karana banyak. Jadi urang sapertos naon semangat dina ngapal palkeunana itu banyak sapertos kitu. Sakitu aya pertarosan heula Pak sakitu heula Pak. Satacan ngalajengkeun kana nu tadi rukun salat Pak masih kira rukun salat Pak. Ya pertarosan heula Pak enggak? Pemasukan nanti biasa berarti dia eta janten tertibna gitu nya atau nepi sempurnana kan tingawitan naon tina ramo kana sikunya berarti upami tina ramo kana siku kieu banyak gitu. Jadi upami kieu tiasa banyak gitu ngan kirang sempurna gitu aja. Jadi saya naon upami dina kram maraos banyak kieu tuh tukeun banyak gitu upami dina kram janten tina ramo kana siku sanes tina siku kana ramo tapi upami teh mah urang susah nya tina siku kana ramo nya biasa wae Pak. Anu periodina mah kawasul jadi itu gitu kana siku da berarti kan dina Al-Qur'an ge banyak sok dina Al-Qur'an Bapak tinggal naon Pak geuningan wamsahu biruusikum ila marofik gitu banyak. Jadi tinggal witan jari tangan kana siku saw tinggal dina Al-Qur'an banyak. Eta teh mun telepatna surat Al-Maidah itu banyak. Tinggal banyak. Jadi tinggal witan ramo dugikeun kana siku mata ku para ulama dicontohan kieu banyak gitu. Kana wasuna gitu. Jadi ieu ti ramo banyak kali yang kena teh Pak. Itu kan kita masuk mana orang diratakan juga banyak itu dina kerang orang kuraos gitu banyak biasa posisi kita Pak dipraktekkeun sarana sesah banyak posisi banyak ngabios wae kitukeun we dibanjurkeun jadi dengan panten kirang sempurna itu banyak. Tapi upami mah urang biasa dicobian banyak siup ti dieu heula tapi rada sesah banyak gitu siup mah gitu. Ya, tapi upami selama urang rada tiasanya gitu Pak. Jadi pokona teh tina ramo kana gitu. Tapi upami mah nya tiasanya bios tina siku kana ramo sah-sah wae banyak gitu. Jadi nu periodina naon Pak? Anu periodina mah diwasu pananganna gitu. Atanapi upami mah dinabak banyak. Dinabak kan disiukan kieu banyak. Raos gitu upami dinabak apa juga di kampung. Orang dari kota Malaya banyak berarti kan urusanna sangkran banyak gitu. Jadi tina ramo kana siku. Jadi upami teh tina siku kana ramonya sah wae banyak gitu asal di basuh gitu banyak. Bapak-bapak yang saya hormati, kemarin belum selesai Pak yang menjelaskan rukun sholat yang keberapa Pak kemarin teh? Yang ke-17 banyak yang terakhir itu banyak. Assalamualaikum kan atas banyak. Nah berarti as-sabi'a asyara at-tartibu Pak. Jadi rukun sholat yang ke-17 adalah tertib. Ai li arkanil madzkuri wa ja'ala kulla syai'in fi martabatihi. Artinya melaksanakan, menjadikan semua yang namanya rukun salat itu sesuai dengan ketentuan, sesuai dengan tertibnya, sesuai dengan urutannya. Jadi tidak boleh ketika seseorang yang namanya dia salat kumaha urang we banyak abdi mah hoyong tampil beda tina sujud heula we teras ruku teras ngadeg teu tiasa banyak. Ya jadi yang namanya ibadah memang ada pelaturan tertentu yang ditentukan oleh syariat agama, oleh syari Pak ya. Kan yang namanya ibadah sholat
ini ibadah gerakan ataupun bacaan yang langsung diajarkan oleh Allah Subhanahu wa taala Pak ya. Allah mengajarkan kepada malaikat Jibril mengajarkan kepada kita, para nabi Muhammad mengajarkan para sahabat mengajarkan kepada tabiin mengajarkan kepada tabiin mengajarkan kepada tabiin terus sampai kita akhirnya orang terang gitu banyak. Yen jenengan salat mah tos di dituna Pak. Jadi moal aya istilah gerakan salat anu ngarang nyarira gitu banyak. Aku margi gitu nya berarti rukun salat yang ke-17 tertib berurutan artinya gitu Pak ya. Jadi sesuai dengan martabat ataupun susunan yang sudah ditentukan oleh agama apa ya, bahwa suratus shalah wa suratus syai'in minhu wa dalilu wujubi tartib. Ini Pak. Jadi kalau misalnya bapak-bapak menanya mana dalilna itu banyak kan sakitu Pak. Naroskeun dalil anu naon Pak, anu berkaitan sareng tertib. Walladzi qablahu al-ittiba apanya? Yang pertama adalah ittiba, mengikuti yang namanya yang dilaksanakan oleh Rasul. Kan yang namanya tanda orang yang beriman adalah takwa Allah, bertakwa kepada Allah. Artinya al-ittiba'u qaulan wa fi'lan, mengikuti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baik dalam segi ucapan maupun dalam segi perbuatan ini Pak. Jadi upami tema ditaroskeun mana dalil tertib dah iya Pak, dalil tertib deh. Yang pertama adalah mengikuti yang dikerjakan oleh Nabi seperti di dalam hadis sallu kama raaitumuni usolli Pak ya. Salatlah kamu seperti yang kamu lihat ketika aku salat. Berarti orang ngalaksanakeun salat teh sakumaha anu dikerjakeun anu dilaksanakeun ku Kangjeng Nabi. Ali bapak-bapak terus tepang sareng Kangjeng Nabi henteu gitu. Yang berarti orang terang ka naon teh kana tata cara salat kan ti guru urang banyak. Guru urang ti guru urang terus nyambung bikin ka Kangjeng Nabi gitu Pak maksudna teh gitu. Kitu istilah nama sallu kama raaitumuni usolli teh berarti otomatis yang namanya kita melaksanakan salat sesuai sareng Kangjeng Nabi, tapi urang teu tepang sareng Kangjeng Nabi berarti otomatis ti guru urang ti guru urang teras kayak nyambung ke Kangjeng Nabi Pak. Itu maksudnya teh Pak. Ini di dalam yang namanya apa dalil yang menunjukkan yang namanya tertib ya. Wa yatasawwaru atartibu bainan niat wa takbir wal qiyami wal qiraah. Jadi sudah tercatat Pak ya yang namanya tertib di sini kan yang pertama apa dalam rukun salat ya Pak? Niat. Yang pertama nih niat, yang kedua takbiratul ihram, yang ketiga berdiri bagi orang yang mampu dalam sholat fardu, terus wal qiraatu membaca al-Fatihah, wal julusu duduk, wa tasyahudu dan tasyahud, was sholatu dan membaca sholawat, lakin bi'tibaril ibtida la bi'tibaril intiha ya li'annahu la buda min istidhari niat qabla takbiri, tetapi tidak boleh menghadirkan niat sebelum takbir, wa taqdimul qiyam alal qiraah, mendahulukan berdiri sebelum kita membaca, wa taqdimul julusi, dan mendahulukan duduk alat tasyahud daripada tasyahud, was sholatu, dan membaca sholawat, kama istahdarahu Sayyiduna Muhammad Hasbullah wa kadapi tuhfatil habib wa amma binisbati ila hadil arkan ma'a palaisat martabat gitu banyak. Nah, terus ada lagi Pak, ketika yang namanya ibadah haji Pak ya, ada yang namanya ibadah sa'i Pak ya. Kan sa'i itu dari mana Pak? Kalau sa'i dari mana? Dari Sofa ke Marwah Pak ya. Tidak boleh dibalik di Marwah ke Sofa ya. Jadi terus ketentuannya seperti itu banyak yang ditaruhkan atosnya banyak gitu. Dari tama asal Pak. Yang namanya asal wal aslu la yus'alu an sababihi, yang namanya asal tidak boleh dipertanyakan. Jadi upami asal teken ditaruhkan banyak. Tos di dituna kitu nya atosnya urang makan tun ngikuti itu banyak seperti itu. Ka'an roka'a qabla qiraati aw bi taqdimi qauli wa huwa salamun alal pali aw qauli ka'an aslama qabla sujudi aw tasyahudi batala salatu. Jadi upami teh kieu Pak, jalmi teh
jual tebu pugu tacan beresna naon jual assalamualaikum itu banyak namanya 2 rakaat jual assalamualaikum. Makanya nu kamari teh dijelaskeun banyak jalmi anu calik di belakang imam boh anu lurus kanan sareng kiri berarti 3 jalmi Pak. Anjeuna kedah ngaraoskeun tanggung waler upami teh mah imam hilap para imam sok hilap tara Pak nyosok banyak gitunya berarti upami osok mana jalmi teh imam oge banyak. Jadi imam oge sami sok hilap tah upami sok hilap oge diwartosan kuno belakang imam jadi teu kenging serempak sadayana ngaoskeun subhanallah atau seorang mewakili banyak mewakili kajalmi anu di belakang imam upami teh mah imam aya lepat ta anjeunna anu kedah naon Pak ngawasian terang hartosna anu tilu mah kedah konsentrasi. Jadi sanes berarti anu sanes tekeng konsentrasi sadayana gitu banyak ngan tanggul waler anu paling utama nyata anu di belakang imam anu tiluan teh banyak anu tiluan teh kada bertanggung jawab imam aya lepat di pasian terang ngaoskeun subhanallah gitu banyak. Da sebabkan ke upami dina sujud sahwi banyak anjeunna midamel anu matak ngabatalkeun kana salat tapi upami ngahaja mah salatna janten batal tapi upami teu ngahaja teu janten batal banyak gitu. Jadi engke kan ditambal sapertos nu kamari teh hilap naon tahiyat awal mah tahiyat awal mah kedudukanna sunat gitu banyak. Jadi anu wajib ku anjeunna dipidamelkeun we ya teu janten masalah da jenengan hilap banyak. Dari hilapan disebutkeun manusiawi al insan mahlul khotawan nisyan. Jadi jalmi mah tempat salah sareng hilap wajar jalmi mah banyak gitu. Jadi anu tekeng teh sengaja apanya urang sengaja sujud heula we terus kita sujud terus ruku tah ieu sengaja tah itu tidak boleh gitu banyak. Tapi da tar aya banyak upami janten imam tanapi urang nyarida sujud heula tanapi ruku heula apa ruku heula apanya gitu jarang hilap dina naon dina sujud heula terus ruku jarang banyak. Anu sok hilap dina tepan naon Pak rakaat banyak biasana mah rakaat banyak anu biasa kurang lah gitu kealaman biasana dina rakaat salat. Makanya abdi ngagaduhan emutan kieu Pak upami teh mah makmum sambil nunutan sambil ngalamun janten makmum apanya tapi upami giliran imam banyak ngalamun sakedik atos banyak gitu. Mata berarti naon Pak imam mah harus konsentrasi penuh banyak. Mata kurang geringan bade netepan ngadoa heula ka Gusti Allah naon nyuhunkeun perlindungan nyuhunkeun naon ngaoskeun kul a'udzu birabbinas saparos naon bisikan rayuan setan teu ngagoda urang banyak. Jadi urang teh ti awal teh kedah nyuhunkeun perlindungan ka Gusti Allah da sabab ieu intina banyak gitu. Soke dina salat mah urang upami teu acan salat teu acan kabayang banyak naon program atanapi tujuan orang nari tos giliran Allahu Akbar banyak langsung ya banyak gitu emutan teh anu tadina teu kabayang janten kaemutan anu tadina teu kaemutan janten kaemutan gitu Pak komo deui janten imam jadi orang tong ngalepatkeun ka imam banyak da sabab naon sok giliran orang janten imam bari kumaha apa nyorocotnya minta ampun banyak ya eta dugikeun ka naon Pak istilahna mah tuur teh ngadadak banyak pas Allahu Akbar nyorocot sareng arateul banyak gitu. Nah janten arateul itu padahal tadi mah ateul henteu banyak. Ada upami teh mah imam hilap wajar. Anu tiluan di belakang imam kedah tanggeng waler banyak gitu. Jatong serempak sarayana ieu pasian terang kuno tiluan ieu banyak gitu. Tapi Pak jenengan tertib teh sapertos kitu. Upami bahasa urang naon tertib teh Pak beruru tanapi tertib hartosna merele gitu. Jadi berurutan gitu banyak harus berurutan jenengan ibadah salat mah teu kenging di cekcelok gitu banyak. Tadi teh tinggal witan niat takbiratul ihram berdiri terus kan ka terakhir banyak gitu berurutan dina ngalaksanakeun rukun-rukun salat anu 17 berarti anu 16 banyak kan sareng tertib gitu banyak nu 16 tak kurang diurutkeun di dina salat insyaallah upami teh mah urang emut teras gitu banyak urang ngalaksanakeun salat sesuai dengan syarat rukun mangga ari kaditu mah nyangakeun ka Gusti Allah banyak. Jadi kan aya istilah kieu Pak dina istilah ilmu disebut usul fikih mah
Pahkum bidawahir walatakum bisaroir. Hukuman mah dohir we, sabab hukuman batin mah sanes bagian urang panya. Eta bagian Gusti Allah. Mata jenenganana husu sanes rukun salat, tapi naon Pak? Target dina salat sok upami teh mah ku Gusti Allah panya ku Kangjeng Nabi, ku para ulama jenengan rukun salat, jenengan husu rukun salat bade kumaha urang salat panya. Berarti unggal salat unggal henteu sabab urang mah seueur ngalamuna seueur ngimpengna ka masalah dunia daripada karena sholat banyak gitu orang mah nya urang abdi yang nyere sami gimana seperti itu gitu mata dina pikih teh aya jenenganana istilah nama naon Pak khusu rukun sholat tapi target sholat urang sholat teh kedah dugikeun ka khusu banyak gitu entah saru guru abdi mah khusu teh hese gitu banyak laras banyak gitu ya, jadi naon istilah nama manah urang emut yen urang teh nuju tingawitan Allahu Akbar dugikeun ka salam sok cobi urang upami tama di persen banyak sabaraha persen urang husuna urang emut tujuh salat Pak 10% aya moal banyak gitu padahal kadang nama 100% kan urang teu tiasa wioskeun we ya jadi ulah dugikeun ka urang naon daripada teu husu maning teu salat teh banyak tah ieu lepat banyak lir ibarat di bumi aya beurit banyak hoyong maehan beurit tapi bumina diduruk gitu banyak kan lepat banyak berapa begitu jadi sanes bumina diduruk tapi naon Pak beuritna kedah di tewak gitu banyak jadi upami teh mah urang teu husu dina salat urang memperbaiki syarat sareng rukun tah upami teu diperbaiki tangke kan teu naon nyangke berjalan dengan sendirinya banyak oke metang kapayun banyak orang kedah belajar sajabi bacaan sholat orang kedah hafal leres banyak kedah sempurna sok anu ku urang diaos kedah hafal hartosna gitu banyak hartosna anu kurang pami bismillahirrahmanirrahim naon hartosna teh banyak oke lisan orang ngucapkeun mana orang nyarengan Pak insyaallah moal terlalu teuing urang ngalamun ngolemar ka mana wae gitu banyak tapi upami teh mah urang keur ngaoskeun bismillah ai lisan mangaoskeun bismillah tapi emutan ka mana we tak kitu Pak anu janten teu naon husu banyak gitu tapi kenela wios urang mapanya gitu da sabab kan aya ungkapan dina Al-Qur'an banyak jenenganana salat abot teh kecuali jalmi anu husu berarti kamu jalmi nu husu mah insyaallah Pak walaupun seueur malaweung seueur ka itu ka dieu tapi salat mah anger berjalan gitu banyak seperti itu tamat panginten Pak ngajelaskeun perkawis rukun salat insyaallah engke mingon payun urang berbicara tentang paslun an-niyatu salasu darajatin banyak. Jadi tentang kedudukan niat banyak gitu. Insyaallah mingon payun. Semoga sakitulah Pak dina waktu saina beli anu bade namihan atanapi memperbaiki tanapi pertarosan mangga Pak. Ini mana? Oh ini. Apa enggak? Terterusan enggak? Ini kunut Pak. Ini setelah anu sebagian maksudna naon? Kan sebab bapaknya. Kalau masalah muslimin wakina anggo V. Siapa ya? Wakina. Oh wakina. Karena sebab aya oge anu wakina. Eta anu mana? Berarti wakinanya. Wakina ya. Wakina jadi wakina teh artinya min syari. Nanti kitu teh wakina min syari. Kan kayak itu Pak? Wa Allahumma salimna wal muslimin wa apina wal muslimin waqpina apanya? Waqpina wa iyyahum min syarri saibid dunya wadin banyak gitu. Jadi wakina itu harusnya kan hoyong ditebihkeun gimana? Wakina min syarri sahibid dunya wadin banyak gitu.
tina kaawonan di dunia sareng wakina min syarri soibid dunya wadin banyak gitu. Tina pirang-pirang musibah apanya masoibid dunya wadin tina pirang-pirang musibah dunia sareng agama wakina min syarri soibid dunya wadin tina pirang-pirang musibah dunia sareng agama sohibid dunia wadin eta raras bae wakina itu banyak. Mengapa? Jadi pada saat selesai Fatihah kan nawas surat berikutnya. Nah pada posisi mungkin si imamnya masih niat surat kalau tidak dibaca artinya dikira tapi tiba-tiba ini jamaah full nah kumaha teh Pak bagi jamaah bagi semua atau bagi Jadi adek-adek seperti itu kan semuanya pasti ya ada hal-hal kedah diutamakan dikit lah. Nah kira seperti itu gimana Pak? Tak memang banyak mata Kang Ari Abdi geningan sok aya jeda antawis naon Pak Fatihah sareng surat banyak dijeda heula gitu. Jadi tujuan jeda teh sanes berarti si imam hilap itu banyak. Mata teu aya kewajiban kanggo makmum masihan terang Pak. Tekedah kulukulan atau saya banyak kumaha imam we gitu. Kumaha imam we wios gitu. Jadi upami teh mah enak si makmum tujuanana ngawartosan ka imam banyak kan dina ngawartosan teh ngan saukur dikengingkeun ngaos subhanallah ieu ngaoskeun kulukulan bilih teh mah banyak gitu bilih tujuanana kadinya bilih janten si makmum janten batal banyak kanggo makmum gitu ari kanggo imam mah gitu banyak ari kanggo imam mah teh janten masalah dan sabab pantak tadi teh imam aya jeda teh sanes berarti naon Pak imam hilap deui kana aosan tapi naon disunatkeun antawis Fatihah sareng surat kedah liren komo upami teh mah sangem apanya biasa eta teh masihan kasempatan kanggo makmum ngaos Fatihah margi kan aya ungkapan dina Al-Qur'an wa idza quri'al qur'anu fastami'u lahu upanya jadi apabila dibacakan Al-Qur'an dengarkan jadi gitu Pak upami teh masih makmum ngaos Fatihah imam ngaos Fatihah makmum ngadangu kan berarti kan orang sepados di pasian rahmat ku Gusti Allah teras upami si imam ngaos surat makmum ngadangukeun kumargi naon si makmum tos tamat ngaos Fatihah aya jeda teh antawis ngaos Fatihah si imam sareng ngaos surat gitu banyak jadi orang tekedah kulukulan panjenengan makmum kul gitu tekedah iya kuma imam gitu banyak mohon jadi sana di dia umurnya nya pilih ayah gitu banyak pilih ayah tak ulah dugikeun kajantenan sapertos kitu banyak gitu keun we lah wios kuma imam itu banyak ngan pinten imam ngaduhan target dina Al-Qur'an pakra'u matayasaro minal Qur'an pek aos ku anjeun anu gampil tina Al-Qur'an jadi ulah coba-coba urang janten imam urang ngaos surat anu namanya diapalkeun gitu banyak tong dicoba-coba Pak sabab mungkin bakal pabalihut mungkin teu acan ku grogi teu acan ku naon sagala rupi banyak anu tos pas apal eta diaos banyak tapi imam teh ngaos teh kuliah we sareng kulu wios banyak teu janten masalah daripada urang naon ngaoskeun surat panjang tapi teu tamat-tamat gitu banyak gitu ngaoskeun surat panjang teu tamat maning kere urang ngaos surat anu pendek tapi tamat bari leres gitu banyak gitu da sabab kieu Pak giliranana upami teh mas si imam ngaoskeun surat lepat dina aosan tang walar nyarira gitu banyak kan urang rugel banyak jantan imam gitu tapi penghargaan kanggo imam pahalana ageung Pak naon margi kan istilahna mah teu sadayana sangem janten imam gitu mata si imam kadang-kadang naon berusaha semaksimal mungkin minimal aosan Fatihah Pak jadi Fatihah kedah lah laras imam teh banyak belajar banyak
Mata upami bahasa PLN mah ya istilah ditera apanya. Ditera teh naon Pak? Ditera teh Pak? Ditera teh naon Pak bahasa PLN geuningan aya pada mah PLN di dieu. Ditera teh harusnya dicoba heula apanya diperbaiki heula apanya tos sae berarti orang naik gitu banyak seperti itu. Maka si imam teh kadang-kadang memperbaiki bacaan banyak minimal Fatihah we anu laras banyak gitu. Sabab si imam nanggung ka sadaya makmum moal tiasa nanggung si imam upami anjeunna teu laras ngaosna gitu banyak. Tapi mah kanggo acuan kanggo bapak-bapak banyak upami belajar jantan imam seperti itu minimal Fatihahna kedah lah laras banyak seperti itu. Mangga anu sanesna deui Pak mangga pananong. Imam sendiri mah apakah diulang deui tapi tanggung jawabna seorang imam. Karena upami teh urang mata kieu Pak pananang kitu nya. Naon margina si imam kedah ngaos surat anu populer. Upami teh mah anjeunna hilap kan urang tiasa masih terang. Jadi harusna kurangnya diangoskeun nya surat nu lepatna ku makmum gitu. Upami Fatihah ge sami gitu nya. Urangnya dicontohan ku makmum gitu. Ya jadi kayak gitu mata tujuan anak si imam kedah ngaoskeun surat-surat anu populer. Jadi harusnya upami mah si makmum si imam lepat urang kan tiasa di pasian terang gitu. Harusnya orang sasanes ngan teu kenging ngau bahasa urang heula gitu nya langsung ya dicontohan ku Al-Qur'an gitu nya. Sapertosna gitu. Ya jantan istilahna mah tong imam lepat kieu ngaosna teh anu kieu ngaosna imam lepat teh jantan batal panya. Tapi langsungnya dicontohan ku urang matak nu tilu ieu teh kedatang waler teh di dinya gitu nya. Kan berenang upami nu ti pengker masihan terang masihan contoh moal kadangueun ku imam tapi anu gedengeun anu pengkereun imam mah bakal kadangueun kitu banyak gitu hartosna. Matak diusahakeun urang teh kenging naon ngaos surat anu teu acan populer banyak gitu. Dan saya mah pingin tampil beda entong banyak gitu. Urang mah tujuanna ibadah teh naon Pak? Nya ibadah ka Gusti Allah. Sanes hoyong tampil beda. Hoyong benten tinu sanes entong banyak gitu. Engke giliran si imam hilap nya, si makmum mah tiasa masihan terang gitu banyak gitu. Orang makmum apakah dilanjutkan antara ketika ulang surat ketanggung jawabna si imam karena si makmum terpandai misalnya makmum sendiri terang bahwa itu tepat apa dihana Mohon tadi apa dia apa namanya? apa dihana Ya nama tadi didinya apanya? Didinya kedah kersa belajar sadayana teh gitu. Subaras naon ulah dugikeun kalepati gitu banyak. Nyana upami lepat sakudak sakedik malah gitu. Nya lepat sakudak sakedik seperti nama horojna gitu nya. Tapi seperti lah dina ngos Fatihah geuningan aya ungkapan iya kana budu wa iya kana stain berarti kedah aya penekanan teu kenging iya kana budu wa iya kana stain teu kenging banyak gitu. Kadang ditekan iya kana budu wa iya kanas tain jadi hartos naki kan iya kana budu mung ka Gusti abdi ibadah tapi upami iya kana budu naon Pak mung ka matahari abdi ibadah pilih jantan musyrik gitu banyak gitu mamata ke naon benten dina aosan benten hartos dina bahasa Arab mah gitu banyak nya kada ditekan we gitu iya kana budu wa iya kana stain gitu Pak hartosna. Jadi upami lepatnya, nya berarti nya memang sasaoge Pak, mana gitu nya kadang ngoreksi diri. Upami teh urang tacan leres antong sangem gitu nya. Kedahana mah gitu. Jadi ulah dugikeun ka naon si makmum tiasa ngoreksi kana kalepatan imam gitu kan ari sakoda sakedik mah keun we da. Nya urang eta diajar kan upami teh mah urang tos dijantenkeun imam kedah naon kerasa belajar terutama dina surat Al-Fatihah gitu. Jantan artosna nyanya kedah kitu banyak gitu seperti kitu kita ngan kedah kersa dites banyak kan biasana upami belajar surat Al-Fatihah giliran dites na alim gitu banyak da moal tiasa ngalereskeun upami anjeunna teu ngucapannya gitu sok cobi rukun salat kan salah sawisna engke dina bab aosan Fatihah
kedah kadangu ku dirina apanya gitu. Ai imam kan berarti kadangu kuno sanes. Tah berarti upami teh mah lepatnya kedah persa belajar diperbaiki harusna awasan-awasan anu lepat panya, awasan-awasan anu teu sesuai tah kadang-kadang diperbaiki tah ieu nu lepatna tah gitu. Kedah ieu aya perbaikanana. Berarti otomatis nya minimal meureun kedah aya pelatihan panarang gitu nya. Anu jantan imam di sabaraha jalmi. 13 jalmi tah nu 13 jalmi teh nya kada belajar surat Al-Fatihah sano anu bade ngabelajarkeunana gitu banyak mah bapak-bapak gitu kita belajar surat Al-Fatihah kita sajalmi kumaha ieu mun bapak anu ieu nu kada diperbaikina gitu ngan berarti sadayana kada naon ulah aya istilah ketersinggungan banyak gitu da sanes bade ngawiwirang banyak tujuanana supados aya perbaikan gitu. Tapi upami tema orang tos belajar semaksimal mungkin, tos memperbaiki semaksimal mungkin, tetiasa wae maksimalnya nyangakeun ka Gusti upami kitu bapaknya gitu. Maka siapa banyak sadayana nu 13 jalmi siap minimal belajar Fatihah heula apanya. Beberapa bapak-bapak abdi ge keur nuju di pesantren tilu sasi mah Fatihah we belajar teh banyak. Teu naon deui sabab Fatihah mah termasuk rukun salat banyak gitu. Rukun salat upami teh mah bacaan awasan sanes teh leres moal dugikeun ka teu sah salat, tapi upami Fatihah teh leres ngakibatkeun teu sahna salat gitu banyak seperti itu. Maka siap bapak-bapak sok lah bade kusaha wae banyak gitu belajar memperbaiki naon pa awasan surat Al-Fatihah. Ke upami teh mah berlanjut Fatihahna leres serat diteraskeun kana surat banyak gitu. Mudah-mudahan teu puas panandang mah anu sanes. Kadang-kadang tapi kita juga berusaha jangan sampai terjadi. Misalkan imam dengan bacaannya menurut pribadi kurang ini, nah kadang hatinya kurang lepas gitu ya, mau apa berdiri sendiri gimana, mau terusan gimana, ada kebimbangan antara mengikuti dan tidak gitu. Itu sebaiknya gimana Pak? Sebab kadang-kadang ada misalkan di suratnya atau di Fatihah atau yang lain gitu. Yang minimal di Fatihah pada gini gitu. Matak tadi teh gitu nya. Matak nu tadi teh imam upami tamatos dijantankeun imamnya kedah belajar teh nya seperti itu. Belajar memperbaiki awasan Fatihah kumaha ya kanggo makmumna rada ragu nya eta bade kumaha deui banyak gitu. Jadi urang mah nyangakeun we kana kanu kagungan ka Gusti Allah banyak. Sebab serba bingung upami teh mah urang bade mun parit banyak nyarira ieu kesempatan berjamaah berarti teu karaih ku urang banyak. Nomor kaduana upami teh mah urang naon teh istilahna mah bade tos we teu niat ngamakmum tapi ai gerakanana sarang-sarang imam bilih urang ngantosan gerakan imam kan jantan batal gitu banyak gitu. Tah tamadaka cak abdi mah jalan keluarna mah tos labios. Jadi berarti sadayana anu tos diangkat jantan imam kedah kerasa memperbaiki minimal awasan Al-Fatihah eta we banyak. Karena ari-ari kadituna mah wios. Sabab upami lepat dina salatna teu janten ngakibatkeun kana naon teu sahna salat banyak berjamaah tapi tahu upami Fatihah mah ini ieu Pak. Engke kan aya istilah nanggung. Si imam nanggung kana awasan imam ka makmum banyak sapertos kieu. Si makmum anjeunna janten makmum anu muapik banyak. Harusna makmum anu masbuk banyak. Kan makmum masbuk upami teh mah anjeunna kabujeng rukuna imam anjeunna ngiring tumanina sareng ruku imam berarti sanaos teu ngaos Fatihah kacana kroka upami teh mah imam anu sanggup nanggung kana aosan makmum. Tapi upami imamna boborah nanggung ka makmum anjeunna nyari ragen teu tiasa nanggung tah ieu nu janten masalah teh. Mata cek abdi mah tos we lah jalan keluarna banyak gitu. Sadayana imam berarti kan nu 13 teh berenang aya nu sae banyak nu sae mah keun we teu kedah ngiring pelatihan naon aosan surat Al-Fatihah kan upami teh nu kirang kan ari kadang-kadang banyak dina aosan aya silah kieu apa upami teh mah urang teu pas sareng aosanana tapi urang terus belajar ngaraoskeun lepat banyak
Tapi upami teu belajar mah da teu ngaroskeun lepat gitu banyak. Tapi anu masalahna teh berarti naon moal tiasa ngoreksi ku diri nyarira sabab urang ilmuna teh can siap gitu banyak. Tapi upami tama ilmu urang tos siap berarti aya kelepatan nyentuh kana mana gitu banyak. Berarti aya nu lepat sebab urang terang kana ilmuna gitu. Tapi moal urang teu terang kana ilmuna nya moal aya istilah kretek-kretek atana penyentuh kana mana nya lurus banyak gitu. Lurus we gitu ieu ulah dugikeun ka urang ngagaduhan rasa lurus lepat gitu banyak. Karena upami teh mah urang ngalepatkeun atau napi ngalareskeun teu kenging payuneun nu sanes banyak berdua apa urang ngobrol ka dieu tiasa teu ngobrol kumaha we tah kitu banyak upami teh mah teu belajar secara naon Pak istilah nama secara ya sami-sami itu banyak tapi kan upami nuju belajar mah insyaallah moal aya ketersinggungan banyak ya jadi mata urang ulah dugikeun ka ditegor atau napi diperbaiki komo anu memperbaikina tujuan anak kanggo ngawiwirang eta dosa apa nya upami kitu mah gitu teu kenging da tujuanna dina Al-Qur'an mah paslihu baina akhwaikum banyak saling perbaiki teh nya urang sebab naon wargi urang teh banyak urang sareng urang teh sadayana wargi kan ari wargi mah kada silih tulungan kada silih jagi banyak martabat sareng derajatna banyak kada silih jagi gitu nah gitu banyak sok lah mangga eta dibadantenkeun beureun sareng saha banyak gitu nya anu pemangku kebijakan pada KM kumaha carana sangkan awasan Fatihah minimal banyak aya perbaik kan jadi kayak kanggo makmum anu ngamakmum ka anjeunna teu ragu gitu padidin gitu nya gitu jadi jalan keluar mah kitu lah gitu jalan keluar nama cekap sakitu Pak tadi dipertosan deui tah ya aya dari mana sok dari saheula itu lah Bang Bang Sinan kan Waalaikumsalam ya ieu mah sawangsulna tinu tadi nu ieu anu imam masihan jedah ayeuna sawangsulna anu imam teu masihan jedah kumaha dan masalah gitu nya mun upami teh mah imam teu masihan jedah nah aya istilah mas imam narusuh gitu nya aya kegiatan anu sanes atanapi naon anjeunna si imamna teu terangeun gitu nya yen jedah teh eta ngarupakeun sunat gitu teu ngabatalkeun kana masalahna tepan manusin gitu nya mangga Pak silakan Pak. Waalaikumsalam. Masalah surat masbuk ya. Masbuk ya. Itu kalau seandainya kita kan pertama kita ikut orang masbuk orang terus nanti selesai ya akhir kita lagi yang jadi imam. Itu kalau rakaat satu masih rakaat kedua kita harus baca surat pendek atau cukup Al-Fatihah aja. Pertama kan kita makmumnya kan Al-Fatihah kalau kita jadi imam harus baca Berapa Pak? 1-2. Iya. Yang disunatkan membaca surat itu rokaat pertama rokaat kedua jadi walaupun misalnya kita tadinya masbuk terus ada yang memakmum ke kita tapi masih dalam rokaat pertama kedua disunatkan untuk baca surat Pak gitu ya kecuali masbuknya udah rokaat ketiga misalnya gitu ya jadi kita mungkin ngikuti imamnya rokaat ke berapa Pak misalnya surat duhur 2 rokaat Pak ya gitu kita pas rokaat ketiga berdiri Pak ya berarti otomatis kita menyelesaikan rokaat kedua rokaat ketiga rokaat keempat ya gitu enggak usah gitu ya dan memang disunatkan baik dalam sholat yang jahar yang dikeraskan bagi imam nah ini jahar berarti bagi imam disunatkan untuk membaca surat atau misalnya di dalam sholat yang sir gitu ya berarti sholat sir itu sholat duhur dan sholat asar disunatkan baik makmum maupun imam disunatkan untuk membaca surat. Adapun misalnya ketika rakaat ketiga keempat tidak disunatkan untuk membaca surat. Jadi tergantung Pak Haji gitu ya. Tergantung. Jadi walaupun dia menjadi imam tapi udah giliran dia menyelesaikan rakaat ketiga keempat nggak usah langsung membaca Fatihah langsung ruku gitu ya. Mudah-mudahan tidak puas Pak Haji. Mungkin itu saja Pak yang bisa disampaikan. Mudah-mudahan ada guna dan manfaatnya. Wabil khusus bagi saya sendiri, umumnya bagi jamaah yang saya hormati, mudah-mudahan kita beristiqomah terus gitu Pak ya. Istiqomah untuk thalabul ilmi dan kita mudah-mudahan menuju perbaikan ibadah secara dohiriyah kepada Allah Subhanahu wa taala ataupun misalnya bisa memperbaiki yang namanya batiniahnya, batin kita, artinya kita melaksanakan sholat dibarengi dengan
kehusuan. Mudah-mudahan kita terus supaya memperbaiki kualitas dan kuantitas sholat dan ibadah-ibadah lain, baik yang berhubungan dengan Allah maupun yang berhubungan dengan sesama. Kurang dan lebihnya mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Nasrun minallahi wa fatrun qarib. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.